Ah, ker kieu we. Benar sih. Ya sih di gulung atau apa? Bagus, senen. Di sireng? Aci goreng. Eh bagus. Di cinta? Aci goreng. Ya uranginya? Asok. Asu. Asu di gulung. Gulung. Pas pan. 100 bukan. Basreng. Nasi goreng. Apa nasi goreng? Pas pulang mana ini? Ulang pas. Minyak. Baskom. Bisa gas panjang dirempet toh naon naon bisa ente ayo motor kudu motor segala pan digas ayo potongan mah ayo naon anjir sih rada hese euy pintar mikirannya euy gila mikir gitu do yo atuh naon sate naon eta teh naon digas panjang dirempet toh. Wah, oh, apa yang naon sih? Naon sih? Arab apa tuh? Naon apa? Ah, nyaduknya. Aduh. Ya. Ya urang moga hiji deui nya ieu. Tebak ke bisa. Bari ni. Ku naon? Lamun keur ngompol sok kabir gini. Sabab seubeuh. Seubeuh emang geus dahar. Seubeuh segala. Genahan, ku sabab genahan. Lain atuh. Naon atuh? Ah, ku sabab malaikat nawaran. Anjing modal namun garing